Bisaan nyolok nama. Yang belut. Oh, yang belut. Tah, tah, tah pangparatana tah. Aing mah teu boga useup, makana aing mah make curug kieu. Eh, ja bisaan. Tuh, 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 tuh. Nah. Ini mah lihat. Kemana? Hari itu tuh kaca gede aing dek mandi yo. Aing poho teu mau gayung ya. Aduh, semangat semangat. Bah. Tai. Siapa duduk bunuh diri? Di, di. Din, din. Wah, udah. Ulah din ulah. Astagfirullahaladzim. Sadar din, sadar. Aduh, sadar Den, ulah dihakan Den. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ieu buah bernuk Den, lain hakananeun, lain samangka, lain samangka mah warnana beureum. Aing bingung aing. Aing rek ngomong naon dia mah. Ih, astagfirullah. Aing Aing mah aing mah tadi kieu ge aing mah kieu lain-lain rek galahar le lain. Laju neuk naon eta di ambuan kieu. Atuh berarti kan eta neuk didahar meureun. Ih, ulah din eta mah lain samangka, lain melon. Aing mah kieu ge ngambuan doang gitu maksudna doang kumaha. Lain neuk didahar atuh aing ge cager, da ku aing jelema cager nginum kieu, jelema lain jelema edan aing ge. Eta jeung naon jing Din? Pangdeuleu aing eta neuk didahar. Pang aing rada curiga Din ka dia Din. Ieu dia makin ngaparahan bae. Sembarangan bae dia ka aing ngaparahan, ngaparahan dia ngaparahan kunaon dia atuh ka aing dia mah aing jelema aing mah sehat aing mah. Ye dia. Ya aing ku ari nanya deui sakali deui ka si Adin. Ari ieu jeung naon jeung sabenerna? Nah, dia nya makana dia tanya lah nu bener ulah sungka sangka bae dia ka aing dia mah. Ih, dia aing kajen aing salah ieu edan cager lah aing aku ngakan nu kieu aing. Maksud aing mah ye, ku aing di kieu kieu ge ye. Ujung eta jeung sasiuk, sasiuk mandi. Oh, jang si siuk mandi atau aing mah teu nyaho ieu Din, ja aing mah pan budak kamari sore keneh, makana aing mah teu nyaho kana kutak kitu, ja aing mah nyaho na kana gayung doang, kana gayung, kana ember, kana bak, aing mah nyaho na kana eta doang, teu nyaho aing mah kana gayung anu buatan tina bernuk mah. Nah, iya ya dibersihan tah, pang bersih. Nah, tuh. Ya, tuh. Ya bisa ngobok-ngobok nama. Eh, ngobok naon dia anjing eh? Eta, Dia ngobok bernuk. naon dia ngobok ngobok be dia kebak kobok kebak kobok. Coba Din, aing aing nginjem lamun eta bener bisa jadi panyiuk. Bisa lah tuh. Ya coba. Tuh. Eh, heueuh nya teu baunya. Oh lah, itu bersih.